paudara. Jang Udin ngahuleng meus-meus gagaro, reungit anu nyoco. Teu karasa nyaho-nyaho getihna geus dijuleh terbeak kureung. Kitu jelema si oreng para mitra ari nuju ka bumbulengan ku istri atanapi teh disebatkeun oge ku awewe. Rep Jang Udin kana rokok gigireunana nyot dikenyot cekes dihurungkeun teu daek hurung kakaraka deuleu jadol. Lain rokok geuning nu ku aing dikenyot teh balpoin. Paingan aing teh tadi muleuman balpoin, paingan heran nah aya rokok bau cet. Kitu cek Jang Udin, tapi kulantaran jelema nekat teu balpoin teu dipicu. Diakan ku maneh. Urang ajengin para mitra. Jang Udin ukur kabung bulengan es tuning gawe cicing bari harudum sarung kaluhur maka topi wajah karasa kumana angin nyecep kana bujur si orang Jang Udin kebuk mesti diketir di calana abdi teh kitu cek Jang Udin bari kojengkang nyokot calana ka pangkeng harap dipake bisa dalilah karasa lumpangna gejek kini gimana dipake calana teh baju kitu cek maena bari dilaan deui tapi Jang Udin teh geleng geuwat nyokot sarung geuwat di sarung bari cicing ucang angge sabot Jang Udin ucang angge sukuna ucang-ucangan kadeuleu dianap aya anjing edan cek anjing edan naon itu nunangtang ka aing rewak Jang Udin dihakan sukuna digegel tapi Jang Udin barang ningali anjing edan ngegel suku imo nafsuna sia ngegel aing aing kudu ngegel anjing kitu cek Jang Udin kukulintingan sapa penting kebenaran aya anjing nu ucang-ucangan kerewak deui ku Jang Udin dihakan kitu para mitra. Urang teraskeun teuing esi kumaha? Ya esi. Itu benten ti Jang Udin. Mah nagekeun ngalamun cicing diuk di jalan sumur. Jalan sumur mah pae atuh. Jang Udin nyasi cicing diuk di jalan sumur. Bari ngalamun, Kang Udin teunteungeun teuing ningakeun ka jelema. Pasar sponsor. Jang Udin kemana atuh Kang Udin teh teungteungeun pisan hanas dilamar ku si Perdu ku si Abdul teu diterima Kang Udin teunteung gusti kitu cek nyesi bari nyupa buah nyesi ngidu cereng lain seureun lihakana daun jagong jeung daun tiwu paingan teuing aya seureun tapi kanyeri kana bibir cek nyesi nyupah deui ngalekeun apu am dihuapkeun bangun nikmat digayem telila puh nyesi ciciduh deui gusti geuning nyepa teh imalain apu geuning teh kocok paingan heran aya apu nepi ka bawah stasion kitu cek nyesi bae keuheuh tungtungna kulantaran salah nyokot sireuh bari jeung inget ka panutan anu jauh nyesi nekat bleg nangtung nanyerak bumi 7 kali jebret na jong pantok pengkel cekerna nyeri nyesi keuheuh tengah di luar anu keketrok. Puntung. Punten siya meren lain puntung. Ayo, punten. Nyesi Arab. Lain Arab, nyesi ayak gitu. Ayo, nyesi ayak. Ayak, mangga calik. Siya gewel. Calik teh dia di jero imah. Nah, siya ngadon calik ngedahan jamu. Turun. Semah, buru-buru turun. Mangga calik ka? Gek semah diu. Duping kang teh saha? Diliwat teh centerang. Akang teh Purabaya. Luh kening. Dipingan Dani. Bari naon sia teh ka dieu? Upami percantan mah ngadangu cenah nyai teh randa. Naha leres? Leres. Nanya itu tegaru panutan. Panutan. Ceknya esi bari ngalima pinu harapan. Cenah nyai teh enak sayang boga salaki. Sumuhun. Tah lamun kitu asa kebenaran. Akang aya narek nagih roda. Hubungan ana. Aya juga ndak kelawat, baru geus atoh ayeuna akang narek nagih roda. Kitu cek semah bari nya kakak. Tapi bari nya kakak nyesih keuheul. Kata semah diwawalan sungutna ku gelas. Tapi dasar semah ting sakti. Cek semah. Nanya itu terang akang kebawa kasurupan ku kuda lumping. Kitu cek semah bari ngahakan gelas cakruk-cakruk diantep beak tujuh. Para mitra, kumatras layep nyesi pendekar Gunung Puyuh ulang lajengkeun ke dina babak kadua anu diceritakeun ku Ngah di Radio Umara sponsor para sadere.
para sederek bilih ban bitu, pereugi alat-alat onerdil motor, onerdil mobil, warung lotek mengemud, sayagi segala onerdil. Antawisna mutu, kanggo mekprek motor masuk. Kita umpam mitra, dina carios, nugelis, ngecapru. Wah, akhirnya lagu nala. Nah, nyanak carios, anu gelis, ngecapru. Atau napi tiasa gue sebatkan, anu kasep, sanes keedanan, yang udin, edan. Para mitra, urang lajeng gendai carios. Nyesi, pakepu. Urang carioskeun Den Tarman anu sadintena di gedamal di CV Burujul jual beli uut. Harita Den Tarman nganggo kameja arau, nganggo dasi, maksadna bade kabumi nyesi, bade nyalayakeun pikir, bade nyenangkeun hate. Pas sore hawa kacida segerna, hegar, iwal ti guludug jeung hujan nu ngagebrek. Yo, kok hegar, kok guludug, itu parugu. Nganggo acuk bulau calana oranye di dasi kotak-kotak erloji kulantaran dajami aya bubuhan jami beunghar erloji titungtung pigelang nepi kana siku naratai jarumna beda-beda make kacamata udud nyelap cek dentar mah aing rek neangan awewe aing rek operasi bari ngeluarkeun kunci mobil spread kana mobil pisot tahun 22 wis tahun 82 nah mobil terek maju kitu ceplik Tarman buah-buah kaski torojo bujang aya naon gan aisyana naonan teu dibaju panon teu kalanya ih hilap cek si Raski nuju ibak gan asup deui ka jero bensinan di mobil mangga gan cek si Raski golok-golok diusia teu jalan kene Raski ari sia boga pikiran teu naon teh agak geuning ieu diusia na ku sirop mobil aing anyar kene pinu ku kalapa jeung apukan aduh aing manawi abdi teh mobil haus cek Den Tarman perlu lamun ke carana dasar jelema beunghar selamat nyepat kampak cemret pantau mobil di tengah cemret deh miskitu hakan kampaknya gini-gini beri engkle duh orang yang bisa orang yang pakai dasi beri engkle gue dan baju lemate tapi kenwai nah gitu serius lah para mitra kelasar mobil nah aku lupa gitu di jalan pepangis jeng nyesih nyesih ker nyuruh cuci mata nah cicing dina kuta jalan ari cek Den Tarman itu ayah wewe mai tungkul-tungkul dedeh teui nyai keur naon nyesih ngagebeg gebeg Den Tarman barang ningali dina sungut nyesih pinuh ku aduk geuning nyai keur ngakanan totoar cek nyesih cicing sia nasiat teu nyaho aing turunan kuda lumping aing cek Den Tarman ngenta atuh nyai tungtung nade entar mancing ya sih larang trotoar beak kilometer sewan ya cerita nanti kabuk bakir para mitra orang mancing kini dicari os asmara ramijud eta maka jengka cipta kertunggu nyai ay cengkat nyai ay tadi nusungut mimpi nungku aduk awewe setan juga tepuku-puku si orang kerengakanan trotoar rupa-rupa cek Den Tarman paduli teh nyai mun kitu urang kudu ngajodoh beureun dasar wasaktina nyai jeung akang pada beuki-beuki trotoar hayu urang nginum aspal beak sakitu dreum kitu carana mata kula kaget para mitra upami jalan dekok gitu dia eta ku Den Tarman sareng nyai sih ya kananana jadi ulah nyalahkeun ka sasaha mun jalan kebalik sapertos jalan ka Cijawura urang taraskeun Den Tarman jeung nyai sih ngagidik maksana bela lajo ka bioskop nyai resep film naon ai nyai abdi mah kang hayang silat India atuh mah nyai cek Den Tarman bari muncer tuh gua pikiran awe teh ka cirita lalajo di mana aya film silat India sakarupa wae ai tos atuh film naon kang anu kedahna Koboi Mandarin cek Den Tarman sup ka jero bioskop begitu rek main trep poe cerit teh nyai si ieung
kiamat. Cicing siat ngerakin. Lain kiamat tuk main film. Ngetukat dulu. Barang pray main. Ngeceblak di nelayar. Padamkan rokok anak. Kurowok teki juru. Nasya kain wae tadil beskop teh. Si orang mang anak kerudut. Padamkan rokok anak, rokok anak. Pada itu lalanya telin anak wungkul. Kudulang kepatu padamkan rokok anak, rokok Udin, rokok Entang, rokok Uju, rokok Mahmud. Ya rokok anak wungkul. Gitu cek-cep anak boleh nangtung. Cepet-cepet tajongan korsi. Cek-cep anak. Cep anak. Kanu gigirin anak bari nyuhunkan korek api di dalam kona parem. Cipak korek api teh. Namut bari ngajewek. Ya, itu mah korek api irung bapak tuh. Ayo jangan kumau pikiran teh. Irung batur udah dicekes-cekes. Aduh, bentar pak. Cek ini nana bari. Cek siap anak anu nyekes-nyekes irung orang Arab bijirin nana. Kenapa kamu tidak punya pikiran? Tinggalin dah iteling bensin. Ayo sugan teh bulu irung teh sumu. Jual di bedol bulu irung nak kurang panjang cara sumu nana. Jangan goak keluar aja bijirin. Karena papukat di bioskop dulu. Cari tahu ke jauh ya. Tapi cicing rame para pendengar ya. Di tukang sabot film kertegang lain kusrah kosrek kuportir di baterian aisyah naon ngeran-ngeran gaji korsi bioskop ha terus terang woy abis butuh korsi cari kamu di imam montong korsi bioskop atau banyak itu kan korsi bioskop nah film itu jelas tuh lajut ting corowok itu jelas protes bayi dicangkeun deui barangkat tempo kakarak sadar nu lajut si orang layarna hiung di cerita teh atau buku tekaci ungan naon. Ya sana uga bioskop na turun. Jawa dan uga bioskop nalo tina lalangit bioskop. Wih. Mana kenaon di lalangit bioskop? Wah gitu. Kenantep tu naola cerita itu. Urang balik di keluaran bioskop. Ningali kayaan. Di gunung. Naon jadi ke gunung. Anu piknik. Ting ala breng. Ikawah tangguban perahu. Ayat duaan. Rumaja anu patangkel-tangkel. Ngan biasana sok silih cekelengen patung tuntung-tuntung imah itu. Silih tuntungan teh suku pakail-kail. Tapi kaduan nanti gurawir. Cik nusya urang, Eti. Aya naon Kang Tony. Tinggali itu kawah Eti jadi saksi cinta akan. Nya, leres Kang Tony. Hayu Eti urang kasih si kawah. Eti. Eti gis ngajaran akan lahar. Cik Eti. Ari kare tani edan. Cicing Eti. Urang akan lahar cicing cinta urang abadi. Tapi dasar dua anak keur di mabuk cinta tinggal remus kana lahar. Walirang mesti dipiduli. Rawasnya Kang. Kang Tony bisi ate uning. Geuning Eti teu lieur-lieur dah lahar. Da Eti mah kunti. Nah ya Kang lain juri jaya. Kitu. Cewek yang anu rumaja tadi para mitra anu kapanah. Guanan oge siluman. Anu mawi dina ngahakana lahar, teu regrog-regrog, teu aya sedih-sedih. Urang lajeng geus. Ieu cerita pamaliwet dina carita anu parantos kauninga nu geulis kacapru. Anu dicarioskeun ku Ngah, ieu dia marah. Para mitra, sateuacan urang naraskeun mangga urang sami-sami heula nalak-nalak dina carios bieu. Tina kasimpulan nu bieu katingali pisan kurang yen kahiji urang salaku manusa ulah sok ngarasa janggung sorangan anu kaduana urang kena inget yen hirup teh nyawaan atuh nu katiluna nganyurkeun ka generasi ngora supaya warani ngadahar-lahar pikeun kasehatan anak sakumaha anu kaua dina pariwasa heubeul mensana in kokoreksano anu pihartosna. Segala kalau mau nak pikir kang akan panji. Dongeng yang sering terbuku ulu butut na, anu kasih wat dina babad pabaliwet. Kengi kita mungkin wajib kita pengin tanda syarat anu tutra. Nah kita cari tete kamu najun tungan anak ikarangan seh. Anu kali tang muno isina. Namun bahasanya nggak mau bahasa filsafat dan tentu kartos perayat biasa. Mungkin kita kartosna khusus kujami anu mikir. Anu ngemutan naon pilusian anak sebab hirup teh pinuh kupi sapat sakumah paribasa kolot urang baheula anu teng manu teng anak merak letik hene anu pihartosin anak
awewe mah dulang tinane sareng laki dinancam wah urang lajengkeun dina carios anu parantos pil kaungal dina carios Bang-Bang Archimedes. Oh ya Bang-Bang Archimedes. Bang-Bang Archimedes pacakul aduk Bang-Bang Archimedes putra Abah Pluto anu parantos ngagelarkeun carios lalayaranana jaka sembung sareng daun sembung jaka sareng daun sembung jaka sembung maksate jaka sembung jaka sareng daun sembung jaka sembung maksate jaka sembung anu dina bareng parantos teu wireg deui panginten parantos yen jaka sembung teh hiji carita rakyat anu nyarioskeun kumaha hiji jajaka anu weureu daun sembung urang lajengkeun kacarioskeun jaka sembung anu nuju latihan silat tina cai anu ngakuruh tina curug mainan nangtung digigireun di tengah lapang narik napas suku anu katuhu dikaharepkeun suku anu kencang Italian suku anu kencang Italian saat cepret kerowok jaka sembung sareng neungeul puluh sorangan jurus anu kasebutkeun jurus pawaduk cek jaka sembung aing kudu sakti aing kudu bisa ngabasmi penjajah anu nyiksa negara aing kabeh penjajah kudu ini urang teu suka lamun ieu tanah kadedeuh dijajah ku Jerman Barat salah jaman ku Walanda kitu jaman Walanda cek jaka sembung keur kitu jol Walanda pisan nangtung hareupeun jaka sembung kuda-kuda rek naon maneh Walanda aing cik muharepun aing ngulain walang-walana urang Garut ngan mule aingan cik jaka sembung aing tita tadi curiga nah aya walana ngagayaman sepat siem teka hati seling walana mah roti jeung kentang aya lain sepat siem diremus jadi maneh lain walana lain sama maneh mule wasja weh gini secerika yuk ngobrol jeung wasja bari bubuh kuna mah nepi ka bule kitu wasja cek jaka sembung bari ngopi atuh kagot wasja nginum heh cek jaka sembung hati-hati maneh eta lain cangkir dipake nginum nginum tong dina kopeh ai sopan teh wasja eus punten cenah hilap sok atuh cenah eta putu tah kan halo geng. Ih, eta cenah putu atuh hakan. Bari turuk-turuk na geuning teuas ieu putu teh. Da mana masuk kacapruk lain putu eta mah. Tanyo, pampi pahlendang di keureutan. Oh, paingan. Barang keur ngobrol kitu teu kanyahoan. Lamun ceuk basa ti dalang mah, tihin pinasti anyar pinangih kersana yang teu mampara. Jelger gelap mah jelger. Imah asa oyag, bro runtuh. Pucung mun ti jero bumi jelemah hidung matana beureum ditanya cek jaka sembung ieu jin anu ngageugeuh teh maneh jin dasar bumi cek jelemah teh lain monyet aing kulik masuk ka urugan ini mata sia beureum perih deuh cek jaka sembung paingan aing babacaan sia teu daek nyingkir cenah aing kulik mah sugan teh jin ayo gini mana kita jin ada gitu mah kan ceritakan jaka sembung tetapa tengah puting tetapa di guha anu merdong poek maksudna hayang sakti caritana arek menta nomor buntut jaka sembung menta nomor buntut mugi-mugi kedahar tenginum tetapa di jero guha sapeting uuh nanawan dua puting kapeting katilu persis tengah puting pisan jelek di harapunana ayat jelemah jangot na wege samat puja buk cabrik bajuna ruang rawing cek jaka sembung iya meren eyang sok mere buntutnya langsung nyemah eyang abdi tetes tilu tilu wengi pada nyuhun ke nomor hari cek eta jelemah boro siak karek tilu fai tilu putih aing ta jangot tu jelemah kena buetun temuna nomor seorang sarwa anu tatap harinya rajet jaka sembung tetap adui pinah tetap anak disirah walungan hayang sakti
cenah beja sok aya di dinya nu ngakeukeuh na teh jin deui wae. Jam 11 puting kecebuk-kecebuk tah ieu cenah kucuprak saran kucuprakan. Jot ti jero cai jelema dugul. Pakeureum. Ieu langsung nyembah tupi ieu teh nu ngakeukeuh walungan. Lain aing mah tukang ngusep. Teuing maneh ngagerem cai tabus kana seungut teh nyo. Kitu cik nya kasembuh. Nya kasembuh bari tatapa cung nangtung ngarenghap. Serepet nyebut nyokot pedot. Amsal kana diakan. Cicing kita cerita mana tu nyaw, dongi kita dongi pada santan, ama akan ngegayam sangka bedok bangun diemat, berlalu terap, guna, tiga terima, guna okey sangka bedok cem, mungkin aing aing nak bersakti, aing enak dicoba, bet latihan, bis latihan jaga semua nareng hap nafas capek, aing perlu sasarap, naon, ah kening teburu dasar diijabah. Eta tu burung digigiran ayak kejo, sila ambihakan barang ditanya kini dijarami tapi kagok asal ngain jadi muni gitu para mitra dongeng pendekar ngacapruk anu kungah canak tina babad nunggelis di gunung Bultok ciptaan karyawan anu terkenal Syekh Jafar Abdul Siksa anu kantos ieu carita ieu katos dipantunkeun di Swiss sareng di Bojong Picung oge di Gunung Cisir kalawan disaksian ku para inohong-inohong Sunda diantawisna wae diantawisna wae tokoh-tokoh inohong Sunda anu parantos gaya sareng ngayakeun sareng nu bade aya harita disaksian ku wisatawan-wisatawan asing di Amarta Fiastina Sarenti Ugana, pahlawan disaksianku, Prabu Batara Krishna, Kitawan Pangarap.